Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serengat saramatuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mangjaya sapara kanca badai ngeraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nyancak para mitra bagian ka 83. Sakali deui para mitra ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nyancak bagian ka 83. Mangga urang lajengkeun etang-etang hiburan pangbeberah mana wilujeng ngadangukeun. Teka caturkeun di jalana rukala jeung Aki Wanaragis terpi ka imahna. Malagis dariuk dina korsi sakedapan majarang pewe teu aya nu nyarita. Lantaran capek keneh, sanggeus rada lila rukala mimiti nyarita. Uang lamar teh Ki, mana hasilna yeuh? Dari manja yeuh, bila kawin abdi teh. Geus disabar ye hayang geura kading ngadenge hasilna. Waduh, cidaka ujang. Rada hese ngalaman teh apa tadi ge ku aki geus dibejakeun. Misari di teh kala kang aja paket ka ti teh. Mulai ningang di aki mah ye, moal katahan caritana nya ujang. Pinter pisan jeung. Loba benerna. Aki ge ambil kada sakadung. Undung we aki ge pinter. Ari nyarita kitu we mah jabukina ni sari di eleh debatna. Aki Wanara ngajawabna teu puguh. Rukala teh kahartieun atuh meni muncereng rukala teh meni asa disapirakeun ku Aki Wanara. Ari aki kunaon waras henteu ieu teh? Ditanya ka kaler ngajawab galak ka kidul. Ulah ngalilieur tu kilah cik jawab bener ye. Na ditarima henteu ngalamar teh? Biraha kawinna cenah? Oyoh oyoh. Aya kabot ngamak ujang teh sabar atuh ujang. Sabab ngalamar teh teu gampang. Komo ari ngalamar ka nu beunghar mah? Moal bisa sakali beunang kudu diakalan heula. Kieu lalakonna teh sok Bandungan ku Ujang. Aki rek nyaritakeun nu tadi ka halaman. Nya sok atuh kumaha pangalaman aki teh? Kieu lalakonna teh. Terek-dek Aki Wanara nyaritakeun sakabeh obrolanana teu aya nu diliwat. Kabeh dicaritakeun anu inget mah rukala ngabandungan kalayan taliti. Panona colohok teu ngiceup-ngiceup. Sakapeun gugudeg bari kakerot nahan amarah. Lantaran jelas lamaranana teu ditarima. Ari Aki Wanara sanggeus rengse nyaritakeun pangalamanana, poh nyarita deui. Kakitu lalakonna teh Ujang, Ujang teh kudu nyaho. Yen perjuangan teh mangi halangan, urang kudu sabar bari ikhtiar, ulah rusuh jeung ulah gagabah. Bisi lamaran teu ditarima. Ayeuna wayahna we kudu nurut kana kahayangna lantaran anu butuhna ge urang. Aki mah nah, maka kudu ngadaguan waktu saminggu, mantak naon isukana tuh pageto. Wah, tau pageto, apaan abdi geus siap ikeun ngadeuhusan, kanggo geulis semua. Naon sababna menta waktu saminggu? Malahun kaburu dilamar batur atuh narek tanggung jawab aki teh. Rukala kurang panuju. Kana pamadegan Aki Wanara. Manehna can ngarti kana maksudna Aki Wanara. Hehehe, ujang mah. Abong kanyu geus lieur ye. Akal besok kalala buru lah wakak nyalakan ke Aki atuh Ujang. Lantaran ayah sababmu sabab nak kio itu deh. Lamun Aki rusuh deing datangkan itu, Aki mau habisan narekahan nyisariti.
sebab kurang waktu nak dah kudu ditapakuran tu. Jadi maksud aki teh napakuran gila Nyi Saridi atau warga ditapaan di dalam lima penting marah Nyi Saridi teu nolak kena lamaran Ujang atau wajah kasar nama Nyi Saridi terek dipelet kucak ku aki. Dah ku jalan gitu Nyi Saridi mau nolak kena lamaran Ujang tangtu tujuan Ujang bakal laksana bakal bisa rerenengan jeung Nyi Saridi bari ditalian ku pernikahan. Kitu maksud aki teh numata kapaksa we minta gila tempo saminggu marah hasilna mu cek ieu jadi kaputusan aki teh kitu teu gagawa geus puguh mun yang hidung wayahna telah ceudik mah sabab rusuh teh moal hasil tak kitu rencana aki teh jang. Aki Wanara ngajelaskeun maksudna atuh ayeuna mah kaharti kuru kala manehna unggut-unggutan. Oh jadi kitu kaharti atuh kitu mah hanya kawe meni saminggu deui lah. Atuh meunang nawar rezeki kumaha lamun napa anaon napa anana sapeuting atau tilu peuting ratereh puguh agar retek abdi mah yang geura laksana boga pamajikan kanu geulis teh jeung beunghar teh. Wah moal bisa atuh moal bisa ditawar deui lantaran ieu mah lain dagangan lain ai urusan kabatinan mah teu bisa ditawar-tawar daek sakitu kop cokot lamun teu daek lapur Ujang mah moal beunang naon-naon cing inget Ujang pagawe anu ditepaksakeun teh ngajan hasil nage bisa tapi caranya gemakeun mun matak ulah nawar urang jalankeun geus aku mah miskinna ngarah hasilna mu cekil keur bae ulah salempang da kalaki mah moal nyalahan sabab nunggeus-nunggeus geus tara gagal sok hasil wae asal kudu sabar. Nah teu naon atuh ari teu meunang nawar mah ari sugan teh bisa kudu apeuting kitu komo mun bisa sapeuting mah ngarah buru-buru laksana. Tapi geun bayar geus kitu mah abdi percaya kana kabisa aki. Geus nyaksian baheula lah memang pangabisa aki tara gagal. Ngan wae abdi teh aya teu kaharti yeuh. Naon sababna Nyi Saridi hayang tepung heula jeung abdi? Apa nari sakalieu naksir mah kana kasep teu nama? Geus dua kali tepung piraku teu apaleun kana beungeut abdi. Nah kurang kasep atawa kumaha aki? Rese rek nerima lamaran teh lah. Kumaha eueuh deui nu daekeun yeuh? Ceuk rukala bari seuri. Ayeuna mah katara bangun gumbira teu ngeuleuweut teuing siga tadi. Ih, Adi Ujang. Nu dimaksud Nyi Saridi mah lain hayang nempo beungeut unggul tapi cenah mah. Rek katanya kana sagalua perkara. Jadi Ujang rek dites meureun. Lamun lulus, meureun diterima lamaranana. Atuh lamun teu lulus, tangtu ditolak. Kitu nu kaharti ku aki mah. Nu matak ku ayahna we urang cumponan heula. Sabab nu boga hayang ge urang, jadi urang kudu nurut ka manehna. Keun bae sakitu mah da teu hese. Jeung deui apan rek dibantuan ku bayret aki. Muga-muga we hasilna juga makeun. Lamaran Ujang sing ditarima. Aki Wanara nerangkeun maksud Nyi Saridi atuh rukala meni kerung. Manehna inget deui kana obrolanana basa aya di imah Nyi Saridi. Harita Nyi Saridi rewel pisan meni sagala dicaritakeun. Sagala ditanyakeun mangkaning lolobana mah. Muara katerangan rukala ngeunaan alamat jeung jalan sagala rupana. Barang inget kadinya hati rukala rada paur bisi rusiah dirina kabongkar. Nah kalaga ngahulang Ujang mikiran naon deui teh cek aki Wanara sungguh kaget lantaran rukala kalaga ngahulang sungguh bingung. Waduh berarti sigana mah kudu nyaan tapat aya ngara bisa meruh ke Nyi Saridi saeub lamun anu jadi panghalang alana teh lain urusan beungeut yeuh. Lain urusan kasep jeung goreng, lain urusan beunghar jeung miskin, tapi aya urusan dulu meuting itu. Mun salah nyarita, urang bakal cilaka. Tapi geun waelah. Tak bisa ku jalan ngebohong, pokona mah. Hasil nu dimaksud jeung dikade. Aki kudu sing taun, tapa ngerah peletna leuwih mati. Unya, naon sababna Ujang nyarita kitu? Aki Wanara kerung. Dicarita teh hayang nyaheun kana usul-usul abdi. Hayang nyahuhlah kayaan abdi, boh laku lampah boh patek kadan. Hayi teh geus katong ku abdi, sawa abdi kungsi ngobrol jeung manehna. Obrolanana salilana nyerempet kanu teu kararitu bae. Malah make jeung nanyakeun alamat sagarupa, pan bahaya teh teh. Mun salah ngomong bisa gagal yeuh. Ceuk rukala daria pisan. Ayeuna mah manehna kudu bener-bener api. Ah, gampang nu kitu mah bisa ditutupan ku bohong. Saja bati gitu orang tamah deui ku pelet aki Kang Du. Nu kararitu teh bakal kali ini jeung tiba-tiba nanyakeun alamat mah. Kalaka nanyakeun lain nu lain-lain geura. Pokona mah pelet aki mah
Napa si lega terup? Ya. Muaga-ga pasti ngagiriwil aduh. Celom giriwil. Pelet aki mah. Cik aki wanara sombong naker. Kawas anglis ngerasa yakin yang usaha na bakal hasil. Ya percaya mungkin itu mah. Kenapa kalah na tuh? Yuhai nama orang tuang lagi lah. Sadia di suge. Namun bis beres. Tuang aki kudu ngamitian tapak. Pelet sing hade misariti teh. Ngarah ngagiriwil. Dari benang kuabling senang aki ge kabawa senang. Oh ya, sing percaya we ka aki. Yuk urang dahar heula. Aki lapar yuk. Ya. Sudah tadi tadi suguhan malah teu cai-cai acan. Sigana bohoeun meureun teh. Da ka tempo siga buku. Hayu atuh dah sarua abdi gelapar. Geus kitu mah brak duanana dalahar bangun ponyonaker. Lantaran geus kacida laparna. Kayan didinya jempe teu aya di muka dengi kajabati sora senok anu diadu jeung piring. Rengse dalahar aki wanara jeung rukara ngarobrol deui. Ayeuna mah leuwih sase obrolan teh teu jauh tina perkara nu keur disanghareupan. Medar dilalakon tadi leuwih taliti. Rukala ayeuna mah buti percaya wae kana kabisa aki wanara. Lantaran geus kanyahoan kabisana. Saterusna aki wanara ngamimitian tapakur ngakalani sariti sangkan daek narima kana panglamar rukala. Balik deui ka Nyisariti saditinggalkeun anak aki wanara sarta sanggeus beberes di imah. Nyisariti amitan kabi imah maksudna rek nepungan ka Indra nu aya di pos polisi. Nyajung atuh Nyai, tapi kade ulah lila teuing mata keueum ari lila teuing cicing sorangan. Maklum imah sakieu gedena ari nu nyicingan ukur duaan. Sok keueum mate. Diimai bari nitip ka Nyisariti nu harita keur make sapatu. Mohon maaf paling geus saparapat jam kajabi upami Pak Indra na teu aya kapaksa kedah diantosan. Acan pi engke bade dipiwarang ka dieu supados langkung salse ngobrolna. Jawab Nyisariti tenang. Nya kitu we atuh malah bakal leuwih hade lamun Jang Indra dihaturanan linggih ka dieu Nyai. Mun kitu we nyamanya supados salse dari anjeunna nuju repot moal tiasa mah. Permios mana abdi badan dipanggil Lapa Indra? Nyisariti amitan sakali deui. Cituna bari kaluar ti imah. Heuh Nyai nam diduakeun ku umah sing salamet di jalana. Jawab di imah bari ngajajapkeun Nyisariti. Harita teh tepi kalawang geus kitu mah leos Nyisariti ini. Ningalkeun imahna ari bi imah asup ka jero terus barang gawe saaya-aya. Beberes di imah jeung pakarangan. Ngarah teu kesel-kesel teuing dari cicing bae masuk kesel jeung cangkeul. Teu kacaturkeun di jalana Nyisariti geus tepi ka pos polisi. Ari nu kasampak di dinya lain Indra tapi Sutaji teh anak buahna. Reg Nyisariti ngarandeg terus manggut kanu aya di dinya. Hatur punten Pak abdi teh wadah ka periogian. Oh, mangga bau. Mangga halih ibu. Jawab Sutaji bari pungut. Atuh gek Nyisariti diuk sopanaker pok nanya ka Sutaji. Dupi Pak Indra teh nuju aya kitu, Pak. Oh, aya di pengker aya. Mangga antosan heulanya urang wartosan. Nyarita kituna teh Sutaji bari ngaleos, Nyisariti lumenghap bangun sugema paramitra sadaya. Lantaran Indra aya di dinya, da biasana sok nider kanu jauh. Kudu dikontrol. Malah sakapeung sok lunta jauh lamun aya nu jahat udageun. Telila antarana Sutaji geus datang deui dibarengan ku Indra. Barang serogo ge Indra geus nyarengeh bangun bunga. Kuslami Bu. Indra seuri hatena meni bungangang bunga. Acan Pak punten bilih abdi ngaganggu. Cik Nyisariti bari mangut. Kituna panona neutup sakedeung tepi meni meneran pisan. Bantrok jeung panutup Indra ser aya rasa nu aneh. Teuing naon ngaranana Nyisariti ge teu nyahoeun. Aduh meni asa rareuwas aya kapriogeun naon Bu? Mangga engal saurkeun abdi janten panasaran ye. Cik Indra bari geuk diuk panona molohok ka Nyisariti bangun pogot. Nudi teteh prada gugup sedang Sutaji mah diuk narada anggang. Tapi teh ini tidinya dahayang nyaho kana naon-naon rek diobrolkeun. Jeung deui poe eta manehna teh bagian piket.
katur uning apa tadi teh karorompok aya nu sumping hiji aki-aki ngangkeun naon teh ngangkeun-ngangkeun teh jenengan Aki Wanara sarta masihan katerangan ka abdi yen anjeunna teh sepuna sapril atana piramana sapril teh. Oh aya ramana sapril lajeng kumaha Bu? Indra meni curing hak malah sutaji jediuk ngarada anggang colohok semu kaget tapi manehna teu milu nyarita jempe bae ngabadung. Nasohela. Thank you.
sariti para mitra sadaya nyarios deui. Laras Ramana Sapri nu ngangkena mah nanging ari laras henteuna mah abdi geus terang nanging nu jelas mah eta teh Aki Wanara ngadugikeun hiji amanah ti jalmi nu ngaku Sapril teh kanggo ngalamar ka abdi. Kitu maksudna mah apa? Disariti rada asa-asa rek nyaritakeunana. Atuh Indra beuki panasaran bae malah mah. Ah, gap kana notes jeung pulpen pok nyarita dibangun teu sabar. Bu supados langkung jelasnya. Ulah aya nu dikantun mangga saurkeun aya sadayana. Abdi bade dicatet kanggo bahan emutaneun. Manawi bae aya mangfaatna kanggo maluruh anu ngaran Sapril teh. Mangga kieu saleresna mah apa? Cik Nisariti bari derak-derak nyaritakeun tadi kajadian. Dina mangsa katatamuan ku Aki Wanara, sakur nu diobrolkeun kabeh ge diterangkeun ka Indra. Sarta ku Indra di Bandungan talitina keur ngan sirikna teu unggal kecap di titena. Panona meni moloho kanu keur cacarita. Sanggeus kabeh dicaritakeun Nisariti mungkas caritaanana. Mung sakitu nu kajantenan teh hatur uninga we, Pak. Sarta mugi-mugi aya mangfaatna kanggo bapa di dieu. Kartos, sarta hatur nuhun kana laporanana. Ieu teh kalintang ageung hargana margi nami handeui katerangan kanggo ngiatkeun katerangan nu dipayu. Ayeuna mah langtos langkung jelas. Sagarupi taksiran abdi teh aya leresna malih mah abdi ngaturkeun nuhun ka ibu. Anu parantos kagungan siasat kitu, mangga sadayana ditampi pisan eta laporan teh. Tangtos bade diperatoskeun ku abdi ge. Cek Indra bari nutupkeun otosna sup diasupkeun kana saku. Hatur nuhun pami katampi mapa nanging kanggo salajengna kedah kumaha abdi teh. Margi bet asa kalareueung ieu teh bilih aya kajantenan nu teu dipiharep. Maklum jalmi mah teu sami tekadna, Pa. Nisariti nyarita deui paroman memang bangun salempang. Ya mugi-mugi teh aya naon-naon Bu nanging ari kanggo perjagian mah rupina sawaktos-waktos abdi ge ngalongokan ka ditu. Pami aya waktos nu lobong margi ayeuna teh nuju seueur pisan pada melan. Malih mah nami oge wangsu ti remang abdi teh. Mung saena mah pilami di dituna. Atuh kanggo salajengna deui ayeuna teh tenang-tenang Ibu, urang antos we kasumpinganana Aki Wanara sareng Sapril. Kantos abdi bakal mareyogikeun ka ditu nanging moal terang-terangan. Buka kumake we. Cek Indra nyarita mata kreug-kreug kana hate. Atuh bunga heuni sariti teh hatena ngarasa teger ari kitu mah moal hariwang teuing. Hatur nuhun Pak abdi teh bingah satu acana oge. Mugi-mugi sagala rupi sing lancar sarta nuju dipilari teh sing engal kapenak abdi ge ngaraos jengkel ku ayana jami-jami nu kitu teh. Laras-laras tangtos ngaraos jengkel. Margi moal tenang salamina bakal diganggu wae ku perawasan-perawasan was-was sareng salempang. Nyanging teu kada sungkan abdi ge moal cicingeun tangtos bakal mantuan sate kapola mumutkeun kamampuan abdi. Rupi tima inem teh teu aya laporan naon-naon. Manawi we aya wartos nu sanesna. Cek Indra bari teu weleh neuteu. Manehna ngarasa panasaran bisi aya nu datang ka mah inem tapi teu aya laporanana. Teu aya Pa margi abdi mah teu kantos ka mah inem. Da hoyong engal ka dieu atuh mah inem teu aya di ka abdi. Atuh teu aya naon-naon Pa? Jawab Nisariti semuhan deueuh. Manehna poho teu nyimpang heula ka mah inem bisi rukala ngadagoan di warung mah inem. Sawios teh mah sawios, kawitna mah bilih we mah bilih. Margi ti payun ngelapan kantos di pepelingan supados enggal laporan pami aya jenengan Sapril. Nanging ieu aya mah sawios, mana kitu ge teu aya nu penting mah panginten. Tayina abdi bade masihan di pepeling ka ibu kangge ulah ngaraos salempangnya, mugi sing tenang we. Sagerupi nu bakal kajantenan urang antos bae kalayan hati-hati. Mugi-mugi sing tiasa kabongkar anu piacan jelas teh sarta mudah-mudahan kedokna Sapril tiasa kebuka. Atuh sajadi ti kitu ieu laporan teh ulah disaurkeun deui ka jalmi sanes. Kutuk teh supados teu bocor. Tak itu amanah ti abdi. Kamu ngajagi segala kemungkinan bilih aya nu teu dipiharep. Indra teu weleh mere pepeling sakalian ngadeul ngagedean hate Nisariti. Sup Indra para mitra. Ngapunten supaya teu ngarasa leuwang jeung sieun. Dasahan teuna ari dikukungkit ku jalma nu panasaran mah pikiran teh teu bisa tenang. Hatur nuhun pamangga sadayana bade diperhatoskeun mugi sing percantan ka abdi atuh salajengna. Rupina mah cekap sakitu bae hayeuna mah. Bade permiyos abdi teh margi pundiang teu aya rencana.
saurna teh keung nyalira teh. Cek Nisariti bari terus nangtung. Cong munjungan ka Indra atuh rada keuh handeul Indra teh. Lantaran ngobrolna teh asa can lila. Tapi teu mikir panjang nu munjungan di tampanan bari nyarita. Mangga-mangga hanyaka teu tiasa lami ngobrolnya. Hatur nuhun kana laporanana, Bu. Mugi-mugi aya mangfaatna sarta ulah hilap. Bugikeun salam abdi kanggo ka ibunya. Kunyuk sumangga patang tos didugikeun. Jawab Nisariti bangun bunga. Terus sasalaman leuyeung jeung Sutaji geus kitu mah terus balik dijajapkeun ku Indra nepi ka lawang pakarangan kantor. Samemeh papisah Nisariti mangut heula dibales ku Indra bari seuri duanana ngarasa sugema hate tagi wureut teu puguh rasa. Leos Nisariti ini ningalkeun Indra nukeur ngajanteng bari ngajajapkeun ku paneuteu. Sedengkeun Sutaji molohok bae ti jero kantor. Malah mah manehna ngupat dina hatena. Alus nurub cupu ieu rada anyar jeung duda ganteng. Puguh we ngajodo mun laksana teh leh. Aing mah mun aing hanya kaya. Sutaji kumerot bangun kabita tapi manehna bujangan keneh. Dewani Sologoto jeung deui lain teu kataji ku Nisariti ngan geus yakin si janukeur diincer ku bendunganna. Ka Sutaji ngarti kana kaayaan Indra. Terila Indra balik deui ka kantor gek diuk dina kursi urut tadi. Terus ngahuleng sakeudeung panon molohok ka jalan. Ari Sutaji nyampurkeun lalaunan gek diuk ati-ati pisan. Kumaha tadi teh Kang? Aya naon di bumi nabusar ieu teh? Cek Sutaji pura-pura canyaho padahal mah apan ngadengekeun tadi ge. Nganu jelas mah itung-itung pamuka carita hayang ngobrol. Biasa urusan dieula apan can beres keneh cenah. Jelma nu ngaku ngaran Sapril geus jelas nikah hayang ka Nisariti. Hal ieu geus ditaksir ti tadina ku saya lantaran geus yakin. Bisa nabah wihara dipateni mangrupa hiji jalan atau pikeun naratas jalan, sangkan manehna bisa laluasa ngalamar ka Nisariti. Buktina kakarasa beberapa poe, ti saprak bah wihara maot geuning geus datang bari nepikeun maksudna. Cenah mangalamar, apaan teu boga polo jelma teh bae? Munnya marek nulungan kanu cilaka matak naon laporkan wajib. Apaan si Sapril makalah ka Nisariti, tangtu kitu nate. Ngaran Nisariti kataji atawa katari kumanehna. Nu akhirna gampang mikatna. Nu saterusna dilamar kumanehna. Pan bukti ya. Ayeuna geus datang rek ngalamar cenah. Ditahan hiji kolot nu ngaran Aki Wanara. Tah hal ieu hiji tanda yen anu mateni kabah wihara aya hubunganana jeung nu ngaran Sapril. Nu matak tetep nu ngaku ngaran Sapril kudu beunah. Mungke bisa dipenta katerangan sarta ditalungtik tujuan anu sabenerna. Tak itu we. Jadi pokona mah kitu kaayana ieu hiji. Maneh kudu nyaho kana sagala rupana ji. Nu penting mah nya ieu pikeun urang dina ngoning ngalaksanakeun tugas. Sarta isu pageto sarta kudu ngilu deui kana ieu tugas. Pokona mah ngilu jeung saya. Pikeun mereskeun ieu urusan. Kumaha karti ji? Cek Indra daria pisan para mitra. Mereka katerangan ngeunaan Sariti jeung masalahna atuh meni ungut-ungutan Sutaji teh da memang geus nyaho ti samemehna. Oh kitu teh teh bener taksiran urang teh atuh. Ayeuna rencana saterusna rek kumaha Kang? Narek diintip atawa rek didatangan ka imahna? Kudu beunang teh jelema teh Kang arah tereh rengse. Cek Sutaji bari neuteu. Manehna mah ka Indra teh kawas kalanceuk bae. Da kamana-kamana ge sok babarengan meni geus asa jeung dulur. Ieu ji. Saminggu deui Aki Wanara rek datang ka bumi Nisariti. Malah ceuk katerangan Nisariti bakal bareng jeung nu ngaran Sapril teh. Ari tugas urang ayeuna kudu nalingakeun bumi Nisariti bisi aya jalma nu boga niat jahat atawa licik. Sabab ceuk taksiran saya, nu ngaran Sapril jelas lain jelma sopan. Lantaran geus kabaca dina sagarupa tindakanana nu Sologoto jeung cuma kita tak krama. Coba we pikir, manehna ngabejaan ka Nisariti yen bakal aya sileunya inu niat jahat. Hal ieu teh hiji kanyataan. Terus hanya manehna heuleut sapoe ti harita datang deui ka Nisariti ngan saukur nanyakeun kajadian nu tumiba ka bah wihara. Saterusna teu aya tanggung jawabna. Ayeuna disusul ku kabodohan nu katilu. Kakara geus sababaraha poe ti saprak bah wihara maot geus kumawani ngajukeun panglamar. Pan ngaco teteh, teu boga rasa kamanusaan, jeung teu boga perhitungan.
Moanya awe bae keur aya dina katunggaraan kalah karek diajak kawin. Panteu alus teh nu matak disiakin manehna teh nyurigakeun. Tangtu lain jelema bener. Tah kulantaran kitu ulah diantep kudu ditalingakeun sagarupana tindakanana satungtung manehna can katewa. Nyi Sariti teu bisa leupas kitu bae. Teu bisa dilepas maksud teh. Kudu tetep ditalingakeun dibantu jeung dijaga kasalametanana. Tah kitu Ji. Hari tugas pokona mah minggu nu bakal datang bisa minggu deui cenah maksudna teh. Urang kudu taki-taki siap siaga pikeun nangkep manehna. Urang datangan ka bumi Nyi Sariti, lamun manehna datang jadi samemeh manehna datang teh urang kudu geus ngintip ti jauhna. Ngarah ka nyahoan. Tah kitu rencana teh. Kumaha kaarti? Cek Indra bari neuteu. Emang bari diperatoskeun gampil urusan kitu mah Kang. Abdi jadi panasaran hayang geura nekuk ka nu ngaras April teh. Tetela wanian manusia teh tapi belegung. Sutaji kekerot bangun gemes. Memang bener belegung manehna. Tapi rada hese newakna Ji. Da tara aya bejana tuh. Tara aya informasi nu hade. Kahayang deh keur leumpang di perjalanan ka panggih atawa keur jajan ka pergo, tapi hese da diparengkeun gitu teh. Cek Indra bari seuri. Mun kitu we Kang lah. Hese pin newak mangkluk kitu mah. Hari Nyi Sariti kumaha Kang geus beres ayeuna? Sutaji mengkolkeun jejer obrolan. Indra rada kerung da teu ngarti kana maksudna. Beres teh beres naon Ji, sok tara puguh maneh mah. Eta Kang eta nalah piraku teu ngartos lebar teh. Ulah diantem Kang bisi dia hamar ku batur. Mangka ning alah muni herang leuwih sagala-galana teh. Sutaji seuri ayeuna mah Indra ngarti. Wah, kumana wae mun nyarita teh. Yang urusan paneuri lah geus lah. Ulah dituluykeun, saya mah pokona teu mikir-mikir soal eta. Nu penting mah saya nyalametkeun Nyi Sariti. Indra ciga nu embung ka papanyangan nyaritakeun anu kitu. Padahal hatena mah ngarasa atoh tapi era. Dengan bae hatena jadi teu puguh rasa. Lumadakan inget kana amanat Bah Wihara. Wah, Kang sok api-api geuning kamari gunam. Sutaji ngaheureuyan atuh kebeg Indra ngarenyang. Bisinya manehna kungsi gunam da sok ngejeung Sutaji sarena. Bener Ji, iraha saya gunam. Kumaha ngomongna? Cek Indra bari muncereng. Hatena ting sareblak riwas pacampur jeung era. Geus lah. Lateulikeunah. Jam Sutaji bari nangtung terus ngaleos ka tukang. Atuh meuni colohok Indra tapi akhirna manyeh seuri sorangan. Gap kana buku catetan, gutrut nulis itung-itung mapalerkeun obrolan tadi. Ngarah teu inget bae ka Nyi Sariti. Thank you.
anu mulia, cagtuna heula kaayaan kota Bandung, Indra jeung Sutaji, Biimai jeung Nyisariti, Akiwanara jeung Rukala kabeh urang tinggalkeun heula. Ayeuna urang nyaritakeun lalakon sejena. Nya eta para mitra. Kacaritakeun di tempat Mangganda anu geus lila katunda, harita teh pasosore. Angin laut meninga guruh nebak tangkal kalapa nu ting pelenon. Sigarek pungas pulau Nusa Kambangan masih kene tetap siga bareto can aya parobahanana. Ngan pangeusina sok nambah jeung urang. Poe jeung poe, panon poe siga tereh antel kana cai laut. Kalangkang nangangkleung oyag-oyagan budah laut ting gurilap katojo ku cahaya panon poe anu tereh suruh. Aturupana koneng semu beureum mata kuaas katambah deui pusingna ting kalayangna manuk laut. Kawas anu suka bunga lantaran dina wanci kitu loba reungit jeung rametuk anu rabeng. Dina kaayaan kitu harita Manggana keur diuk sorangan, cumagung nangkeup tuur semu bingung. Panon molohoh kanu jauh kawas ngumbar lamunan, pikiran kumalayang kanu angang malah keur inget kanu aya di lembur. Iraha aing bisa bebas teh? Iraha rek patepung jeung jadi anak pamajikan? Nah hari rup kene awaga astawa geus teu aya dikieun teudeuh teuing. Sariti hidup teh can kungsi nyaho kana rupa bapa. Muga-muga we hidup ngahampura kana dosa bapa. Lantaran geus yakin ku ayana lalampahan bapa hidup bakal manggih katunggaraan. Imai kumaha nasib anak urang teh? Manggana ngegerentes dina hatena, panona mah tetep molohok kanu jauh. Ngumbar sawangan ngantir lamunan. Malik deui ka alam katukang sakur nugeus ka alaman mineng pisana remongan. Kawas nu mere lelewa namahan waas jeung sedih ka Manggana. Sedengkeun diri Manggana welasan taun cicing di Nusa Kambangan, najan lahirna senang oge ari mungguh batina mah tetep bae ngarasa sedih. Jauh jeung anak pamajikan sarta geus pisah jeung sagala rupa nu dipikanya. Keur kitu kurunyung aya nu datang hiji lalaki nu tegep tur sehat, oreng pabidaya. Nu salilana mikanyaah ka Manggana mun aya naon-naon teu weleh mere bantuan. Mun keur sedih sok ngahibur, mun keur bingung sok mere piwulang. Harita Manggana meningarenya gelantaran nu datang teu kanyahoan ti tadina, lantaran keur ngalamun pikiran-pikiran kumalayang kanu andang. Aduh, manawi teh saha mang alingi pak? Manggana semu gugup diuk luat diroba. Nu tadina sila tutup jadi ngajemprak sila ipis. Ari pawidayanya imut gek calik bangun tumanina. Mikiran naon mang baku ari geus ngajentul sorangan teh? Na keur mikiran naon atuh? Ulang ngalamun wae bising mata kering apan geus hayo he pepelingan kukuring sangkan ulah ngalungulut cing sabar da moalil masalilana ya di dieu teh tangtu bakal tereh mulang ayeuna geus waktuna suka bunga mang teh cek pawidaya bari neuteuh Manggana rada eraeun nyeh seuri leutik pok ngajawab hehe leres pa abdi teh memang nuju ngalamun emut we ka lembur. Bet mumadakan pun anak memungan wae pun dan pa abdi teh. Sanes teh emut kana piwujang bapa nanging sawangan teu tiasa dihalangan. Lamunan teu tiasa dibangbalerkeun ngalayang wae inget ka lembur. Kumalayang wae imutan teh imut ka lembur. Wajar tangtu kana kituna teh tapi ulah kajongjonan teuing. Mun geus aya dina lamunan ulah dianteur jauh teuing bisi matak ponok pangharepan. Buru-buru papalerkeun mun geus inget ngarah teu jadi bang baluh hate tapi kahade ulah salah paham lain ulah inget ieu mah ngan ulah kadalon-dalon sing bisa ngadalikeun perasaan piraku teu inget kana papatah Aki Jamil kumaha ceuk Aki Jamil bareto geuning ceuk pawidaya bari teu weleh neuteuh puguh we Manggana meningarahu da nya bareto kungsi dipepelingan ku Aki Jamil. Yen Manggana teh kudu bener-bener sadar kana kaayaan. Nyeh Manggana siri manehna ngajawab musabeung siga nu miceun ka era. Teu lepat pada leres pisan Aki Jamil teh kantos nyarios kitu. Nanging abdi mah emut kalembur teh sanes ponok harepan pa.
Jumah damung sakadar pangiling-eling we supados abdi ulah kajongjonan, ulah ulang teuing mikiran diri pribadi. Margi abdi tegadu tanggung jawab anu kedah ngemutan anak pamajikan, kitu maksud abdi teh pa. Nya, teu nanaon daya salahna inget kana di lemur mah. Lantaran moal bisa dipopohokeun, da puguh kula warga urang asal ulah matak buntu kalakuan, ulah dipake ngulungut di ulah matak namahan Bang Baluhate. Keun urang tuna perkara eta mah. Kuring teh ngahaja rek nepungan Manggana, lantaran kuring boga picaritaeun anu kacida pentingna pikeun Manggana. Pawidaya teu kebat nyaritana lantaran Manggana nempas bangun teh sabat. Aya wartos naon pamuni asara ruas teuing? Tos katebak si Rukala teh panginten atanapi tos katewak si Rukala teh teu acan. Gimana yuna ayana manehna teh? Manggana pikiranana ka Rukala bae lantaran asa diheureuyan. Manggana asa dihina ku Rukala sabab ti saprak Rukala kabur. Manggana mah ngagremet we hatena inget bae ka Rukala. Najan eueuh nu nyalahkeun oge tetep Manggana mah ngarasa salah sabab teu bisa nalingakeun Rukala. Nu geus jadi tugas manehna lantaran pawidaya percayana ka Manggana. Memang aya hubunganna jeung si Rukala nu kabur. Malah mah ka Bandung geus dilaporkeun bareto sarta ti ditu geus aya jawaban yen si Rukala bakal diteangan cina di Bandung. Dupi lajengna kumaha apa? Manggana teu weleh panasaran, kieu nurutkeun beja ti Bandung. Sababara poe ti sapra kaburna si Rukala di ditu aya kajadian, ari palakuna taya deui kajabat ti Sileunyai sobat si Rukala. Sileunyai geus katewak sarta dibawa ka kantor polisi nu saterusna diputuskeun ku pangadilan anu kaputusanna si Leunyai dikirim ka dieu sabogeus ka cidalobana kasalahanana dipilampah ku si Leunyai kitu beja ti Bandung ari si Leunyai ayeuna geus aya di perjalanan mun teu aya halangan mah poe isuk cangtu bakal datang ka dieu kitu ceuk beja teh mang ceuk pawidaya para mitra nerangkeun beja ti Bandung Manggana meningah uleng manehna inget kana kajadian baheula. Basa manehna keur dagang keneh di kota Bandung. Nurutkeun perkiraan manehna mah kungsi ditodong ku si Leunyai eta dumasar kana keterangan ti Indra tea bareto. Waktosna se para mitra deuh. Hanya katunya aih sonona manataku hoyong teras ngadongeng Mang Jaya teh. Namung waktosna kabujeng saeb urang cekapkeun wi ka dieu bae heula. Carios nyambung nu judulna balik ti Nusa Kambangan dina bagian ka-83. Insyaallah ening urang tepang deui dina bagian ka-84. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui lilujeng kantun bae permios.